hikmahna urang supaya aman tina milara anana jin anu mana di jamban depan tempat anu resepenana jin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui saran sim kuring dina program Fontrenpedia. Asih pembahasan mengenai kitab Bidatul Hidayah lajengkeun deui ayeuna ngeunae bab ada biduhulil khalai. Bab ieu bab nerangkeun tentang adab-adab ketika urang rek lebet ka jamban. Lebet ka WC. Oge adab-adaban urang ketika di WC. Faida kosodta, maka di mana-mana urang ngamaksad, ngamaksud bae talmai ka kamar mandi. Eta marek naon wae, urang naha bade buang air kecil, bade buang air besar. Likodil hajati karena melaksanakan kebutuhan urang, maka faqaddim, maka disunatkeun urang mayunkeun fidduhuli dina ketika rek lebet teh rijlakal yusra magra dipayunkeun ku sampean anu kintu kenca anu kiwa wa fil huruji jeung dina ketika kaluar ti kamar mandi payunkeun rijlakal yumna kana sampean anu katuhu naon. Ia dipayunkan ketika lebet ku sampean nu kenca, ketika keluar ku sampean nu katuhu. Margipan rumusna, ketika urang rek menuju atau melaksanakan perkara anu awon, tempat nu awon, tempat anu geuleuh, maka disunatkan mayunkan sampean nu kenca. Ketika keluar dari tempat anu geuleuh, keluar dari tempat nu awon, urang mayunkeun sampean nu katuhu. Sabalikna ketika urang bade lebet atau bade ngalaksanakeun perkara anu sae atau tapi lebet ka tempat anu sae, maka sunat mayunkeun sampean nu katuhu. Ketika keluar di tempat anu sae, maka mayunkeun kana sampean anu kenca. Sapertos ketika urang rek lebet ka masjid, masjid tempat anu sae, maka berarti payunkeun sampean anu katuhu. Ketika urang bade kaluar ti masjid, payunkeun sampean anu kenca. Matak di dia ari WC atau kamar mandi nyaeta tempat anu awon, hartosna tempat anu geuleuh. Mata ketika urang bade lebet, payunkeun heula sampean anu kenca. Ketika urang rek kaluar, payunkeun sampean anu ka katuhu. Oge wala tastashib, mangkade urang ketika urang lebet ka jamban, urang ulah nyanak sayan hiji perkara alahi ismullahi ta'ala wa rasulih anu mana dina eta perkara teh aya jenengan Allah jeung aya jenengan Rasul. Jadi ketika urang rek ka jamban mangga de ulah nyanak perkara naon wae, baik acuk, baik kain, baik naon wae anu aya jenengan Allah, aya jenengan Rasul. Termasuk ayat-ayat Al-Qur'an. Walaupun ngan ukur lapad ayat Al-Qur'an saayat, contohna dina acuk aya bacaan la ilaha illallah, maka didinya urang ulah dicanak ka WC, ulah canak ka jamban, kabab teu sesuai. Do ate wala tadkhul jeung deui mangga de urang ketika lebet ka jamban, ulah lebet hasirur rosi bari terbuka mastaka hartosna, urang ulah tenutupan mastaka. Eta mah kunaon wae tutupanna mah. Jadi ketika urang rek lebet ka jamban,
urang kedah ditutupan mastaka naha bade ku peci ku kopeah atawa ku topi atawa napi ku anu ku kain ku naon wae ulah urang dibuka mastaka ulah teu ditutupan mastaka. Nah hikmahna urang supaya aman tina milaraanana jin anu mana di jamban depan tempat anu resepenana jin. Oge mana wala hafial qodamaini jeung sunat urang ketika urang ka jamban urang ulah henteu nganggo alas kaki. Ulah henteu nganggo sendal. Ulah henteu nganggo sendal. Nah, hikmahna hiji, hikmahna karana ngaraksa tina najis. Kaduana ngaraksa oge tina kesehatan. Sabab cek para ahli pakar ketika urang awitan kajamban terus sampean urang nganggo alas kaki maka kontak langsung ketika tiis tiba kana sarap urang. Oge mana wakul jeung urang kudu maca inda duhuli ketika urang lebet maksudna lebet ketika rek lebet urang ketika tos dugi kana lawang panto WC urang lebat maca heula bismillahi maca bismillahi bismillahi kunyebat jenengan Allah a'udzu billah abdi nyuhunkeun pangrasa ku parang pangrasa Allah minarisin nasi tinararegedna najis alhobisil muhbisi anu kacida awona jeung tegasna mah anu kacida anu ngawonkeun anu nimbulkeun kaawonan asetonir rajim tegas nama setan anu dirajam asapalih mah aya anu bahasana teh Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is Allahumma ya Allah inni sayaktosna abdi a'udzu nyuhunkeun pangraksa abdi billahi ku pangraksa Allah minal hubusi tina pirang-pirang setan anu garoreng nu aya di jamban wal khabaisi jeung pirang-pirang setan awewe anu aya di jamban nu kacida garorengna. Nah, sapari bayat mah henteu nganggo bismillahi. Oge urang ketika teras ka jamban urang wa indal huruji ketika urang kaluar di jamban sunat urang maca gufronaka alhamdulillahilladzi adhaba anni ma yudini gufronaka abdi nyuhunkeun panghampura ku panghampunten Gusti alhamdulillah sadayana puji tetep lillahi ka Allah alladzi dat adhaba nutos ngalengitkeun anni ti abdi ma kana perkara yudini anu milaraan ka abdi nu ngateungeunahkeun ka abdi. Sapali riwayat ma ya gufronaka alhamdulillahilladzi adhaba anial adza wa afani. Gufronaka abdi nyuhunkeun panghampura ku panghampura Gusti. Alhamdulillah sadayana puji lillahi tetep ka Allah. Adhaba nu tos ngaleungitkeun Allah anni ti abdi al adza kana filara. Wa afani jeung ngaraksa Allah ka abdi. Naon kan ketika urang ngaluarkeun kokotor naha urang ayana kahampangan buang air kecil atau napi urang kaberatan buang air besar maka eta ketika dikaluarkeun depan kokotor matak milaraan ngateungeunahkeun ketika urang teu kaluar pan nimbulkeun panyawat wa abqa fima yanfauni yang mugi Gusti netepkan ke abdi karena naon di anu rupa anu manfaat ke abdi ta eta ketika urang keluar di WC maca eta nembongkeun rasa syukuran ke Allah abab urang dibabayan nikmat tiasa ngaluarkeun kokotor-kokotor anu aya dina badan urang patuangan jeung kahampangan urang tarupina dina adab heula adab lebet ka WC ka kamar mandi dicekapkeun engke dilajengkeun deui dina sesen anu sabadana engke dina kamistian urang ketika urang aya di WC bade urang ngalaksanakeun kebutuhan di WC urang sakitu wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.